q sangges nyacapke kasono satuak rombongan nulukenun lalampahan Wulang De kakuningan lebah tanjakandangder mobil Haji Angmin jugaganda menggkok Kabon Pins milik perum perhutani Ata katagin tangkal Pins teh jo lembok padahal lima tahun ke tukang mah etalahan teh dulu sabab tangkal Pinesnak dibukbakan Bau lama dita te, dipatempatan teh soka parengkeun Rea Bagung Anung umpreng kajjalan lumata lamun liwat waci asar arang langka kendaraan anu ngaliwat kalebanya sabab Sari Yuun selian taute soka bejaken aya begal dimunwanci peting Dilik tempat makmah endah lelukkdanggger teh. lebah Kidul Kecamatan Cini Ru Pungplong matatak betah je waas ningali runggu-ukkna lembur lengkok jeng runtulnak memunggang pasir Baringal rasakenun anginungailiwir Hajiang Hamilganda nandaken Kanon nus Yen la lampahan kaciute benang disebut ke napak tilas Sabab Dina tahun sare 1840 salapanan. jenak kumsi digandong ku Raana keeta patempatan pikenykahan perang antara Indonesia Walanda kapan kuningan mah tentara Walanda teh remen ngalung ke bomg Kak padumukan masyarakattah kuahabab Syun kenakubong Antukna Subri wargi eh, masyarakat dan dievakuasi di atau wa diinakneangan tempat anu aman kawangkong teh betuak leok segala diceritakan lain urusan pemerintahan tapi esunning nyaritakan panngan mangsa katukang ke umur weesan tahun Anjenak ngerasa diogo kepada Baturna segalakahang anak diurut barii jengte apa dimana asal muaana barang anu di pentakna segala